Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, nami abdi Vitasa Nur Fatwa ti kelas 10 AKL. Di dieu abdi bade macakeun sajak nu judulna Lembur Kuring. Lembur Kuring karya Dini Daryani. Pengkolan jalan kalande, tempat urang sukan-sukan. Saung menci luhur pasir, nu endah tempat bumetah. Kerelek cai walungan, tetep antep ngawirahma. Gelik suring nu maranti, miri kawih kaendahan. Panon poe lingsir ngulon, gelikna suling kasaweur. Haringringna sato peuting, nambah tingtring lembur kuring. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.